Ya, Percis Abdi. Jauh. Juga si Oden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Unakeun geulan. Ieu teh Pak Haji Oro teh, sane. Eh, mana itu orang sangkan. Punten atuh ka penggerannya Kang Haji. Mangga singgah. Sareng saha deui? Sareng pun adik lah, aduh. Sehat ki Kang Haji. Ya kitu teh. Nuhun atuh. Masih kene? Naon? Sieun ngabobotohan domba. Tos tara. Ayo tos jantan haji, datang di tos. Tos jantan haji, jangan. Bangkrut. Untungnya ke penggerak itu. Bangga. Eh, Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, nepangana semuhun sami-sami. Wah, kayaan di pusir dayu hayna. Parantos usum naon di ditu. Usum runtah gitu teh. Runtah teh kawadahan di mana-mana. Ayeuna teh miceunna teh kacangkring. Lumatak meledak ke kayak itu kagiri harjama. Waduh. Kumaha tuh ya. Sok abdi oge. Puntara ya Kang Haji ka pengen. Mana. Ya teh Pak Haji Samsudin ya. Isana ata abdi oh semuhun. Puntara atuh. Hilap deui abdi. Ih. Kapung kurek, pengintai seberat tahun ya tetepang teh. Ya pengintai karena 20 tahun ya somohon, aduh, tobat teh. Kata ku jag-jag wae. Iya gitu teh, ya, resepnya mah iwe, tijuragan resi. Sering olahraga ga? Ramuan-ramuan, anu matak jag-jag kena awak teh ulan. Ti ustad nyang tah, gerak. Gingseng, sang saja bina. Pilih badan mandi uap. Bat tradisional sumping weh apa itu akhir harinya semuhun ayo tak awet ngorak itu awet ngorak sering ngelangan jahat di kumaha jahat teh dicoyakin kena sama dituang semuhun makanya dipicun nange sangu nange laukasin. Eta teh kana awak teh kumaha? Sumur ramah gawe cobian nu mikir lapar da wareg. Pamit tuang mah jag-jag we biasa. Sanes awet ngora, aduh katalos geura kana sanes. Coba. Tekuk kana uluna. Mun dengeng geus mah dicatet. Alhamdulillah Pandawa teh parantos tutas tina nyamur tina dihukumna 12 tahun sasat nebus dosa eta teh kupami tiasa mah katebus alatan tiasa kedik nyaeta dumehna hormat pribumi teh tukang judi milu wungkul piraanan tina leletikan dugi ka nagara diborohkeun kana judi. Cep, tegaduh naon-naon. Iya. Balangsak, cek abdi oge. Tadi nama tina rokoan, sabatangan, tulisnya bungkusan. Tulisnya kegedean, sapakan. Tina sapakan, wah terusnya kegedean, kayak gini cek. Naudzubillah, summa naudzubillah. Astagfirullahaladzim. Naudzubillahi min dalik. Haram. Sunda atos sumuh kana tau ge.
numawe cekengeng haram, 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 haram. Itu mawi kula. Kumaha tuh? Tobat. Ayeuna teh panustrunganana parantos ketok palu, ketok meja. Kumaha sareng ketok meja? Kayak Kang Haji, tenang Kang Haji. Saya pun kayak abdi ngebodor ieu. Kayak sakada pelan Kang Haji. Nu mawi kade aji ah. Ulah ngisip-ngisip kana judi mah, numung tara abdi mah. Kecuali ngimpi. Ampun, ampun naudzubillah, sumana naudzubillah. Kayak Kang Haji pangna kikituan teh kunaon eta? Karaos ku Kang Haji kapungkur. Bebeakan Kang Haji teh. Beak sawah. Ya, beak sawah, beak naon? Beak imah. Naon kaduruk Kang Haji maka pungkur. Oh, sanes tina judi, sanes. Menawi teh judi. Di tempat nana perang berataka pasanata deh ampun dola perang berat berat bro Allah nyong cek dola berat ayuda perang berat ayuda ulah jadi tempat nate di tegar kuru kuru setran kuru setra gitu naon hartina kuru teh kuru teh begung. Apa nanya paribasa kuru cilu kentep ujit? Abang kena tina kuru, nya kuru atau begungnya. Ayo natep, wah marantos sami-sami bapak balad bulan. Buat pihak Pandawa, buat pihak Kurawa. Raja-raja tatangga negara Kurawa, anu simpatisan ka Kurawa, ngiring ka Kurawa. Anu simpatisan ka Pandawa, ngiring ka Pandawa, marantos bapak balad. Marihanan diantos tah abdi dongkap ka dieu teh salarasna mah bilih bilih tuang putra bade ngiring perang Bratayuda nya eta urang nangtukeun bener sareng adil ayeuna sasatna ngawartosan margi sadayana para satria para nonoman teh wah bulut tekadna siap-siap parantos siap tempur ulun tah kitu we mi hape sisir jeung minyak kade naha kada bisi murag. Ayo be ape sisir, bisi eta buuk jemet. Ayo be ape minyak, bisi aya leuk gorengan, ayo minyak eueuh papan kudu dibeuleum. Naon maksudna? Ka hartos, ka hartos. Eta teh tauhid pisan. Eta mah teh ka hartos wae jelema teh. Iye. Lain ayo nubil, kasauran nubil, kahartos nolong-nolong. Kahartos bingung lah itu. Mantap. Iya. Jibalin. Atos. Hei, atos-atos teh. Alah menggembalik. Atos. Atos Kang Haji. Itu dah lamun diupahan dah sebagai tarik jelema mah. Heeh. Tenahan tapi cenah mewah aja. Kagak sekolah dia tekan ke ni. Kang Haji ngobrol. Kang Haji salah nama. Bisa kan aling rasa dek melu di manian kuring mana sarua dek melu ka pangperangan. Maha Kang Haji. Astagfirullahaladzim, dikandungin ke budak, ampun. Ya, ampun, ini tidak budak kacauan, ini budak. Minta juga cipanon, Kang Haji. Tuh, Kang Haji. Aku maha, itu dah tata satria budak, teh. Panginten. Da budak teh sadajan ayeuna di dieu wae panjang kurung batok aya kitu mah aya pangalaman. Nah ceurik teh sada Kang Osin. Bang Sepot, Bang Sepot. Sadana ngurus tina teh. Bayangku, bayangku.
Ngurusnya gak mudah betul lagi. Ya. Asyik anak sorangan. Ya atau. Aduh. Dik diadukeun jeung nu mulak opat. Geuning, tu geuning. Kasep. Tuladun Haji. Mang Haji kurang kumaha ngawartosan? Kurang kumaha ngawartosan? Kurang kicik-kicik. Leres. Karena judi atau napi sanajan saeutik kalepatan mah ulah dicip-icip. Ulah saeutik kalau ngomong cip-icip Juned, Juned. Judi. Sebab eta teh sebagian amal-amalan iblis. Di antawisna aya opat perkawis. Kemudian eta mah lima. Nu hiji tetesan dilep. Anggape opat. Jadi saperkawisna nyata minuman keras. Dua perkawisna nyata judi. Tilu nyata nyembah berhala. Kaopatna upamanya telepatna nyembah bagiak. Lain atuh. Hiji nyaeta judi, dua inuman keras, tilu nyembah berhala, kaopatna nujum. Tuh, eta nujum. Nujum timbalan gitu kan. Eta teh sabagian teh iblis teh tamal-malan iblis. Kadek tebihan. Mau haji mau kurang kadugikeun pada digugu nuhun henteu da urusan batur marugi kakak Pak Haji mah eta mah bade digugi aya geus digugikeun mah pan apan kitu kewajiban manusia teh amal ma'ruf nahi munkar sanes asal asa digugikeun we kulak sekarang sana sadi ieu teh mah sekali-kali Ika pepen. Tah gitu kasep. Timbalan kaulan leur pendra. Barang saweg nyuraos sapratane pun ieu Astra Jingga Dawala bade ngawartosan yen Pandawa sareng Kurawa teh jadi Bratayudana tempat di Tegal Kurusetra. Sampurasun. Saha itu? Saha? Sampurasun. Rampes? Aya naon? Aya tamu geuning tuh. Aya tamu geuning. Cik bagiakeun ka. Cik. Waalaikumsalam. Datang acara, assalamualaikum lagi. Eh, acara. Mari geuling. Aya jago anu bari tatama, pinten? Mangrupakeun romantika kahirupan euy. Oh kitu akang kabeh. Ceuri. Bunga, sedih, dahar, minum, sare, nyaring, init, cicing. Seupeut lapar kakang. Leres. Lumacak loba pisan hijab teh di dunia yeuh. Oh, ketenangan. Diuji na manusia terus-terusan. Rupi-rupi ujiannya, Kang. Hebat eta iblis. Kumaha Kang wae hebat iblis? Heuh, di lain pihak mendingan. Terus-terusan supaya urang poho, supaya urang noyod. Poho kana pangbalikan, poho ka anjeunna. Supaya urang barakah, ya, Kang. Bener. Lebih ka jelema oge loba nu katipu. Jiga nunya geuning euy. Pak bibitan teh jakarta.
pangbibita panyingsiunan nepi ka bisa maneh namah nyiptakeun sawarga mamalihan. Bakal senang, bakal bahagia, padahal apa itu namanya kejebur. Luar biasa. Lemah takcing hati-hati, lebah diri. Ya kuring jeung kurungna bakal digiring. Anu gelis, anu kasep, ngahiang, duka kamana. Matak dina lebah dia kade euy dah. Pupujeuh, pupujeuh. Tong boro ari lain anu dibejaan ku dewek, deweke nu ngabejaanana lebah ti jaliku. Bener. Jujur jelema mah heuh. Bodoh poho balangah teh eta euy. Tah ieu deuleuh. Nu matak aduh eta hebatna agama maha benar Allah dengan segala firman-Na. Mun balandar mah jelemana nya. Tong boro make jeung kaitu da teh maca ayat-ayat bari jeung ngamalkeun ayat-ayat pangeran memeh ngamalkeun oge kudu ditaudan heula. Taudan. Perlindungan heula gerepe. Nyalindung heula abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan di mana geus polos atawa geus tuweuh godaan di dinya pengabdian teh euy. Pengabdian. Bakal murni pengabdian deh. Tapi gue nyalindung lah mah. Ras kena kelakuan anu kealaman kudu diserangan. Ya, anu ka tukang-tukang. Salah bener, salah bener, loba nama salah. Oh, ada juga nyana. Hirup dua takwe perjalan mama kan. Saya jangan nanti ingat karena kalau kuat seorang anu kaliwat-liwat ingat karena doma ada di imah. Mengganing omeanin tanduk nanti ke Abah Sumarna itu kasih buntu bah pengomean ke doma abdi bah Abah Sumarna. Tenteng bacor nanti di omean ke tanduk doma we di omean teh. Nih kagungan Allah kene teteh doma geuy. Tunggal makhluk. Kan tunggal makhlukna kene. Tunggal makhlukna ulah sateng niatan dek ngadukeun doma. Leres. Da doma mah sarajan teh diniatan oge peke kencarkeun repek da diaradu sorangan. Diaradu. Cuma diarahkeun supaya manehna jag-jag supaya manehna luhur hargana. Ya. Bener. Kaangkat pan daerahna. Angkat hargana. Angkat hargana. Mede Garut. Umitina mah pan doma doma Garut. Dodol Garut. Dodol Garut. Garut mah loba produkna euy. Dodol Garut, jeruk Garut baheula. Dodol Garut, doma Garut. Cucuk oge okay, cucuk Garut. Cucuk Garut. Terbaik. Tak di dalam dieu alus lamun ayeuna dilestarikeun ku mah Bapak Bupati Garut mangnya. Ua camat ayeuna mah di Kabupaten Garut teh kudu boga ngukutoma. Ngukutoma. Nu halus. Teu da teteh euy di udag-udag ayeuna halus mah. Ningkatkeun prestasi. Ningkatkeun sagala rupa produksi heuh. Heeh. Prestasi. Ngajari hate teh di mah di Giri Harja we, di Wetanan Giri Harja dipake tempat runtah ngajari. Salah deuk Giri Harja teh. Mabek ayeuna teh sedengkeun ditu teh aya padepokan. Diluyuhkeun jeung daerah pariwisata mangga ditu aya aya desa wisata aya padepokan kari-kari pinuh kurun tah. Iya, bener Kang. Galakeun nah, aya mah kudu berwajib kudu kumaha carana? Solusina ieu mah. Nuna runtah mah kudu jauh ka penduduk, Kakang. Heeh. Wijang Tepang ya ka Pak Haji Purkon anu aya di Karihgil. Pak Haji Sidik nuju ngawangun masjid. Pak Haji Sidik anu teh nuju ngawangun masjid nya. Mohon rara. Didoakeun ah. Cing Gigi Karengse. Pak Haji Sidik mah unggal eta ge ngirim maneh ka dewek teh. Geten Kang ah. Wajah ini. Abah Anen teh pasar ikan. Ayeuna mah jadi ketua HPDKI sa Kota Madia Bandung. Laras. Lan baturé anu meunang teh geuning.
dari petara menang. Acan weh beren. Komodoi ayeuna teh bade mayunan konferensi Asia Afrika. Sakedap deui. Sakedap di Gedung Merdeka. Jadi dina mangsa lumangsungna konferensi Asia Afrika teh sipados kenging bantosan ti sadayana. Bantosan teh nya eta tiasa ngamankeun. Ulah aya hal itu sareng ieu. Urang kudu reueus bakal kasumpingan semah ti luar negara. Luar negara. Memperingati aman tertib lancar masyarakat sadayana nya anu aya di Kota Madya Bandung, Kabupaten Bandung, khususnya Jawa Barat, jadi pribumi konferensi Asia Afrika teh jaga harga diri urang, harga diri bangsa, temongkeun bangsa anu beradab sopan santun ramah tamah DP hanap asor laras luyu jeung kapribadianana heuh eta Kang kitu teh teke pikir dina konferensi Asia Afrika dina taun 1855 anu kakara 10 tahun merdekana negara Indonesia baheula laras gedung sejarah kumodalna kasumangetan warga Bandung khususnya Indonesia Jawa Barat konferensi Asia Afrika teh bisa sukses baheula teh piraku ayeuna mah heuh geus merdeka ieu ayeuna geus merdeka geuna 10 taun nya piraku kudu eleh ku jaman baheula nya kasumangetanana sumangetna jeung sajabana ayo ronjat ke dina segala widang khususna ka urang Bandung ieu sae kitu ieu Bapak Dada Rosada Bapak Wali Kota Bandung bakal jadi pribumi kasumpingan tamu agung kasumpingan para tamu ti luar negara sok angguran produksi-produksi anu aya di urang teh temongkeun pidangkeun nya supaya manehna baikna masing-masing tempat teh aya conto urang lagi gini sok nikah contoh ke batur laras alah ampun Gusti Nu Maha Agung tapi ya ulah di TPI unggah malam minggu nya nya disayogi unggah mungkin kesenian tradisi khususnya wayang golek urang teh mah di Bandung teh geuningan da loba anu potensi teh heuh boh pelawak oge pelawak SOS teh SOS SOS ayeuna teh alhamdulillah panpan yeah. SOS teh semua meureun kitu teh mudah-mudahan ke juara kameramen TPI atuh Kang Juragan Sugriwan dikawit sadayana we aing pangampi dugi ka karyawan-karyawatina dugi ka saptan-saptanna TPI mudah-mudahan panjang Yusua ageung milik amin sehat salamina heuh amin utamina warga Pasundan anu simkuring ngawakil anjing ngahibur dina wengi ieu nepangan muga-muga anu tebihna anu caketna cingara geung milik amin ya para jang Yusua nu di Batam nu di ditu nu di dieu ah akang mangrupakeun romantika kahirupan euy. Oh kitu akang ngabok. Ceurik. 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 Bunga sedih. Dahar minum sare nyaring ini cicing. Seupeut lapar. Untung rugi. Leres. Lumatak loba pisan hijab teh di dunia yeung. Oh, beternak. Diuji na manusia terus-terusan. Rupi-rupi ujian nya kan. Hebat eta iblis. Kumaha Kang wae hebat iblis? Heuh, di lain pihak mendingan. Terus-terusan supaya urang poho, supaya urang noyod. Poho kana pangbalikan, poho ka anjeunna. Supaya urang barakah nya kan. Bener. Lebih ka jelema oge loba nu katipu. Jiga nunya geuning euy. Pang bibita nantinya kan. Pang bibita panyingsieunan. Nepi ka bisa manehna mah nyiptakeun sawarga mamalihan. Bakal senang, bakal bahagia padahal ka itu mah tidak jebur.
Luar biasa. Numatak cing hati-hati lebah diri. Ya kuring jeng kurungna bakal digiring. Anu gelis, anu kasep, ngahiang, duka kamana. Matak dina lebah dia kade, dah. Pupuje. Tong boro ari lain, anu dibejaan ku dewek, dewekin unga bejaan anu lebah tijaliku. Bener. Jujur jelema mah heuh. Bodoh poho balangah teh eta euy. Da ieu deuleu. Nu matak aduh eta hebatna agama maha benar Allah dengan segala firman-Na. Mun balandar mah jelemana nya. Tong boro mah kejeung kaitu da teh maca ayat-ayat bari ngamalkeun ayat-ayat pangeran memeh ngamalkeun oge kudu ditaudan heula. Perlindungan heula grepe. Ngalindung heula abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan di mana geus polos atawa geus tuweuh godaan di dinya pengabdian teh euy. Pengabdian teh bener. Bakal murni pengabdian teh. Aye geus nyalindung heula mah heuh. Ras kana kalakuan anu ka alaman ku diri sorangan. Nya, tukang-tukang. Anu ka tukang-tukang. Salah bener, salah bener lolobana masalah. Oh, ada juga yang hirup dua tak meh berjalan mama kan saya jangan nanti ingat karena kalau kuat seorang anu kaliwat-liwat ingat karena doma ada di ima mengganding omeanin tanduk nanti ke Abah Sumarna ketuk kasih buntu bah pengomean ke doma abdi bah Abah Sumarna genteng bocor nggak tadi omean deket tanuk doma we nu di omean teh. Nih kagungan Allah keneh tete doma ge euy. Tunggal makhlukna keneh. Tunggal makhlukna ulah sateh nganiatan dek ngadukeun doma. Da doma mah sarajan teh diniatan oge peke kencarkeun ngarepek ka diaradu sorangan. Cuma diarahkan supaya manehna jag-jag, supaya manehna luhur hargana. Ya. Kaangkat pandaerahna. Kaangkat hargana. Kaangkat hargana. Mede Garut. Umitina mah pan doma-doma Garut. Dodol-dodol Garut. Garut mah loba produkna euy. Dodol Garut, jeruk Garut, baheula. Dodol Garut, doma Garut. Cucuk oge ka cucuk Garut. Berapa? Lu matak di dalam badia alus, lamun ayana dilestarikan nih, kamu bapak bupati Garut mengenya. Laras. Ua camat, ayana mah di sakabupaten Garut teh, kudu boga ngukutoma. Ngukutoma. Lu aralus. Lu dah teteh ay di udang-udang ayana alus mah. Ningkatkan prestasi. Ningkatkan segala rupa produksi, he? Prestasi. Nggak nyari hati teh di rumah di Giri Harja we di wetaran Giri Harja dipake tempat runtah nanti salandak Giri Harja tehnya sebab mabek ayeuna teh sedengkeun itu teh aya padepokan diluyukeun jeung daerah pariwisata mangga di ditu aya desa wisata aya padepokan kari-kari pinuh ku runtah nya bener Kang. Galakeun nya mah kudu berwajib kudu kumaha carana solusina ieu mah Nunarutama kudu jauh ka penduduk akang. Wijang tepang ya ka Pak Haji Purkon anu aya di Karihil. Pak Haji Sidik nuju ngawangun masjid. Pak Haji Sidik anu teh nuju ngawangun masjid nya. Mohon didoakeun dah. Cingguri karengse. Pak Haji Sidik mah unggal eta ge ngirimane ka dewek ge. Geten Kang buajah ini. Abah Anen ti pasar ikan. Ayeuna mah jadi ketua HPDKI sa Kota Madia Bandung. Laras. Lan bature anu meunang ti geuning. Dewek petara meunang. Acan we beren. Heeh.
Komodori ayeuna teh euy bade mayunan konferensi Asia Afrika. Sakedap deui. Sakedap di Gedung Merdeka. Jadi dina mangsa lumangsungna konferensi Asia Afrika teh supados kenging bantosan ti sadayana. Bantosan teh nya eta tiasa ngamankeun. Ya kamana. Ulah aya hal itu sareng ieu. Urang kudu reueus bakal kasumpingan semah ti luar negara. Luar negara. Memperingati aman tertib lancar. Masyarakat sadayana nya anu aya di Kota Madya Bandung, Kabupaten Bandung, khususnya Jawa Barat jadi pribumi. Konferensi Asia Afrika teh jaga harga diri urang. Harga diri bangsa. Temongkeun bangsa anu beradab. Sopan santun ramah tamah DP hanap asor. Leres. Luyu jeung kapribadianana heuh. Ah, eta Kang. Kitu teh teke pikir. Dina konferensi Asia Afrika dina taun 1855 anu kakara 10 tahun merdekana negara Indonesia baheula. Leres. Gedung sejarah. Kumodalna kasumangetan warga Bandung khususnya Indonesia Jawa Barat. Konferensi Asia Afrika teh bisa sukses baheula tah? Baheula. Piraku ayeuna mah heuh? Da geus merdeka ieu ayeuna mah. Geus merdeka 60 tahun. Nya. Piraku kudu eleh ku jaman baheula. Nya. Tenang. Boga sumangetanana. Sumangetna jeung sajabana. Ayo ronjatke dina segala widang khususna ka urang Bandung ieu. Sae. Kitu ieu. Bapak Dada Rosada, Bapak Wali Kota Bandung bakal jadi pribumi. Pribumi. Kasumpingan tamu agung. Kasumpingan para tamu ti luar negara. Sok angguran produksi-produksi anu aya di urang teh temongkeun. Pidangkeun. Pidangkeun. Nya, supaya manehna balikna masing-masing tempat teh aya conto. Urang oge geuning sok nika conto ka batur. Heh. Ampun Gusti, Nu Maha Agung. Tapi ya. Di TPI unggal malam minggu nya. Nya, disayogi. Moga-moga we TPI tetep jaya. Jaya, Kang. Nya. Sayogi. Kita ngagelarkeun kesenian tradisi khususna wayang golek. Wayang golek. Di Bandung teh geuningan da loba anu potensi teh heuh. Boh. Pelawak oge. Okay. Pelawak SOS teh SOS. SOS ayeuna teh alhamdulillah pan mah. Yeah. SOS teh semua orang senang. Heuh meureun. Kitu tah. Mudah-mudahan ke juara. Kameramen TPI atuh Kang Juragan Sugriwan. Dikawit sadayana we aya pangampi dugi ka karyawan-karyawatina dugi ka saptan-saptanna TPI. Mudah-mudahan panjang yuswa ageung milik. Amin. Sehat salamina heuh. Amin. Utamina warga Pasundan anu simkuring ngawakil anjeun ngahibur dina wengi ieu nepangan. Muga-muga anu tebihna anu caketna cingara geung milik. Amin. Ya, panjang yuswa. Paguyuban Pasundan di mana-mana nya. Laras. Di Batam, di ditu, di dieu. Alhamdulillah Gusti Nu Maha Agung. Nando ringer coba
sanes watos ah. Seneng jaya pangan. Oh, katenan, katenan. Cabe-cabe ningahela. Eh, kadangnya apa? Nyadiri musik hiburan hati. Dapat kau sekup kupu memang. Ayo ayo. Apa nak si selamat akak tu ah? Pelacaka paling tangan. Kabingahan nuhun katapi menopong pake sepertinya lah wayana ayana orang dikenangan ini iya dia berang pake kipuan tapi orang teh kudu nincah kena kenang kudu nincah kena tetap akan. Lamun teh mah urang ayeuna hirup di alam dunya teu ninca kana patokan wasilaka. Wasilaka. Di babarahan teh atuh. Para wargi kaum muslimin wal muslimat. Batur mah ajing mah uleng. Sering kuring. Tolabu ilmu ka agim. Oh, percanten paingan ngalewas kalembang atuh. Sok inget mae uing makana dalil-dalilna ti agim teh. Asa nyarep atuh. Nyarep kana hate semaramah kana bayah ngajengjen na angen-angen numpuk di kolbu. Paingan dilemang wae pamonah. Nu mawi abdi salamina oge aya we di ditu, di ledeng di mangonang jeung di kalapan. Bulan. Aye, resep ka di abdi dinya di ledeng. Aika kagih mangaliwate unggul kayaknya. Reka kagonang aya pangabutuh. Mana tu dah agi mah sok dina TV, dina TVI, dina heupan loba dengekeuneunna heuh. Oh, seueur bener. Aya ku bagja hirup. Aduh, sami. Tapi kulantaran urang teh kabeungkeut euy. Kabeungkeut kunaon? Nya eta ku jadi tamtama di nagara, daek teu daek aya jadi prajurit mah kumaha luluhur. Oh, bener, kumaha tugas. Ayeuna init perang nya perang we. Teu nyaho salah jeung bener mah kumaha ditu ya. Bukan mah kumaha pimpinan de urang. Heeh. Nurut teh.
paribasa tugas jeung cinta poho kana cinta kudu inget kana tugas. Cintanya ka pamajikan oge dipanerikeun. Aye jadi tamtama mah. Heuh. Tugas tanggung jawab. Tugas heulakeun dia. Sabab sumpah prajurit anu tangtu. Hayo atuh baturah. Oh, baik atuh. Baik sih salamet. Itu ngalala duit yang mana cuy enak lebih kapeler gitu Allah marah tapi kurang ulah arah hirup mesin loba akal dilari rizki nuhala aduh eta tukang alok kena dengerin siapa ayo nak eker moneter terus ter tak kahade ulah katete ulah katete ulah re loba ngagoler ulah loba ngagoler usahakeun aduh alu ala tah ngibul aduh salah jeung nenden surat dina bilik klik dah dan bae katara oge ge aduh terus nges kurang nges mili terus dan bae yang gorengan kasreng oge asatnya nyambung ya apa sepanjang jalan sore yang mulai di aspalan sepanjang urang ka soreang mawele di aspalan sabab hartina mah jalanna rusak keneh ameanen betete ngalak kadong-dong jeung bonteng yeuh kumaha sararea ayeuna peuting ieu urang ngarujak. Lian akan harga narae pohong ge asa kaceke hangur si loba kadae
Ngalit ya. Asa jauh pipai hun. Ayo seni teta we. Masih acara situ titah ngarona oge leos gaple. Gaple. Geus gaple nyabut sampeun batur. Dina jaman baheula geura dina jaman Arjuna Sastra Bahu. Ya. Jaman Arjuna Nagang Kahu pada raja. Keur ngabeneung. Pada korupsi waktu teteh. Di teteangan heula pan Bang-bang Sumantri sing horeng ka itu heula geuning nuduh heula ka bapana. Aduh, ampun. Da jauh teteh teu puseur dayeuh teh. Heeh. Dari kakara di istrenan teteh. Heeh. Lah, sia goreng batur ge. Heeh. Ah, kudu jeung wiwaha. Heeh. Disiplin. Resah ya sesekar luang cakaya gelang konten yang setengah kimarga Kurusetra tebih aden. Aya 5 kilo deui meureun. Aya panginten kana satengah dintenan deui mah. Karangan 12. Wah, urang keur yeuhkeun den. Mang oge ngiring kana kareta areng. Ataeuna den teh bari jeung teu dugi pan ka itu mah, nanyak deui mudun deui. Oh, kitu we. Nanyak deui mudun deui, bapa-bapa ka cenah teh. Nanyak mudun deui ka iya eta teh pasapa kahirupan teh kitu setiap pangih jeung tanyakan pasti pangih jeung pudunan pasti bakal pangih jeung datar aya pangih jeung datar pangih jeung warung tah ngopi we kitu di dunya mah kitu den kekeke mang dupi mang teh leres putrana Aki Semar incuna Aki Semar aya abdi mah aya Ka Semar pun bapa nya Semar teh tuang rama sanes tuang heula geun da lapar atuh dina tu jantung entong teh lah tong ngelmu aya beuteung lapar mah kana gayemeuneun maksudna kumaha saurna bapa Semar mah cenah parantos ludag insan kamil mu kamil. Wah, iya maripat atuh. Ah, teu kedah disaurkeun deui ku Aden. Da Semar mah tina bentukna oge parantos bacaeun. Nya. Eta mah kantun Adene. Maca diri Adenya lira. Ulah maca batur. Ulah maca teuing batur hirup mah geura sok. Heeh. Nyeta ieu oge. Kaula teh saurasna mah ieu teh asa tamat ka pun bapa oge. Dulur-dulur anu aya di ditu. Kaula teh hayang ngudag ilmu nya eta ngeunaan pangbalikan kaula. Cuman eta mah cenekna mah asa ti Allah eh mulang ka Allah. Kumaha prosesna? Ieu eta mah tarusin ka pun bapa ge ah. Kari sase. Tos sase. Ai mang mah. Pokona mah mang asa ti malaina ka balaina deui pokona mah. Iya. Karek nepinsan kanyol kan. Da kitu den. Rain naon mah keur jeung nanapkeun pangbalikan ieu budakna? Eh, hade. Budak kene tetep. Hayu kitu da mah hade, hade nanyakeun pangbalikan mah kudu apa atuh cenah rupa oge. Da teu apa kana pangbalikan mah da linglung ka cenah genyong. Kasasar. Oh nya tak kitu ge. Da tanya. Ah, siapa da? Nutup Raja Wisuna cecah. Apaan mana yang namanya mitin aja buat nyong. Dak kurin malai nyong, dawala. Kalau apaan dawala cemoy nyong. Ayak yang arana. Hait! Duh, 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 lah, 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 lah. Lah, naon? Kayaknya susah, ha? Naon itu ngalut?
Wah, anu bade ngiring ke pihak mana ta? Pasti wadah katega kurusetra teteh ngahijikeun diri teteh duga ke pihak mana? Ke apa? Ta urang mah urang api-api lalajong sarerea jong. Anu mana ngaran Erawan? Uwuh, aya ge eraan. Belum. Tunggu hari ya, siap mana? Dewek nu ngasuhna yeuh. Woi, ya. Woi. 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 Tolong. Tolong. Mudar, siap kurang ajar. Woi. Kudu aku tilu. Geun lanceuk di alung ku. Ari aya tolong. Tolong. Tolong, tolong. Sakit tuh saya tolong. Tolong. Selamat euy. Alhamdulillah Gusti yang sang ngetangga balingbing ya. Tentang kena deh. Mana? Ayah Bang Bung Canar. Tolongan, kudulungan menjemput Bang Bung. Ayah naon ya. Ayah! Mari kejadian naon ya. Ot. Gula. Ah, arudang dah keselamat. Ada selamat mungkinnya. Ah, hei. Aka selamat. Selamat jual. Selamat jual. Jual. Iya. Ada siapa selamat? Pak eh, kuring mah. Ya lu, nak cuk. Udang. Doh. Gusti juragan Bapak Panglima. Aduh. Nanawi teh sanes Bapak Sulanjana. Bapak Panglima. Ya, Sece. Aduh, coba cing Gusti, nanawi teh sanes Pak Ahmad. Ini Bapak Dandim. Lah. Nanawi teh sanes Bapak Marsaka. Mari kejadian naon meneh? Agan tanggung cipayun mah abdi teh ngaturkeun tribun urang saketika pilihan ka agan teh ieu parantos disalametkeun abdi kadua pertawisna agan bade laporan ngeningakeun abdi teh parantos ngajemput tuang rayi sa Raden Erawan di jalan hayang perdosis di mana sebut di pasantren ditu di guha wilis urang kumaha alhamdulillah kabantu nanging di perjalanan penak sareng anu bade ngahijikeun diri ka pihak Kurawa bade malas pati ka juragan Arjuna tapi bade ngiring bata yura tuang rayi teh kulan Bambang Erawan teh teu kuat pangintenahan nafsu ieu we cenah tong make jeung ngarah bapa aing gitu ceuk asarna mah tah deuleu anakna waduh tuluy aing ngaranna teh kalah serengi kulan sabalah-balah jarang kun gede agan rupina mah Raden Erawan teh moal kia cing tulungan agan di bawah mana dah nuju di kepung waktu buaya mah paling itu ini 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 menyelamat gitu tibebet siap kurang ajar benar siap atuluk buat-buat yang masuk yang nama setiap alah benar saya dihakan gua ini benar aduh ampun gusti aduh ayah nah cacih asyaku aduh tobat cik
Didinya goblok. Aduh. Hai hai. Lengas teh. Asa ku kacida-kacida teuing. Tuh tobat nu maha agung. Kamalina anteu teh heureuy teh. La ilaha illallah. Aduh, mangga we traskeun goblok ah. Aya teh si dieu teuing. Hara ujang. Hara berenteu. Lain rek mah kumaha itu budak maot dulu. Kumaha sieun katempuhan. Bambang Erawan sieun katempuhan buntut teh mau. Sayang kau mampar. Iya Prabu Kalasengiti pun banting dari Raden Gatot Kaca amrasut sapisan sirana. Arjuna nguningakeun tuang putra tiwas. Bina teuing sia. Aduh. Cina datang ke deta si kurang ajar teh. Paingan ge pede maklalai urang panon kumure babaturan nang. Tobat ding dulur aing nepi ka paeh leta. Palera ge panon kumur ge ka. Pileleyan. Wilujeng ge tu. Ketepang-tepang di akhirat. Tepang deui ke di akhirat. Heeh. Tai mane rek ka neraka de ka sawarga. Kuring Sumedang dek ka Sumedang we urang Sumedang teh obat teuing nepi ka kitu nan leuy ya oh kitu we teh akang we hampura tirasa garupa kalepatan ageung sumenten alit sami-sami Kang Raden Bambang Irawan parantos mayunan tang tetepang heula sing bapana. Sakitu we rupina ti akang hapunten tina kirang sareng langkungna. Sami-sami. Ieu lalampahan urang cekapkeun dwi ka dieu kemang tina tik sidemaran sari tutup lawang sigotaka.